alhamdulillah sampai laku ayeuna mah lah alhamdulillah kari melakan meureun abah ayeuna mah ya kari melakan deui euy geus laku alhamdulillah rabbil alamin ya utang kulak alah ai mah geuning sampun si abah mah geus dijual ningan geus dibukak ieu geuningan si abahna ka mana nya euy sugana aya di kebon tapi juga itu tuh kari meresan ieu na we angel dua ka urang sampai tapi geus dibukak ieu geuningan eta nu wanti kamari kakek aing geus gulukat we kitu ka dieu eta gulak ilik nah karek datang cing sabar we da duit teh teu gampang urang neangan duit teh ayeuna geus bebeunangan urang geuning eta geus diborongkeun ka batur kumaha abah mah diborongkeun ka batur we da maneh ngalakuan maneh lila ngatuh cing sabar ceuk urang oge dibatungwan urang jang ka 3 poe jang ka 3 poe kumaha kakek geus saminggu nya teh maneh teh geus saminggu mantak dijual we ka batur ode atuh abah pan ieu ceuk urang ge ulah dikasasakeun urang istiar heula duit ari urang butuh kudu kumaha mode abah teh dikah butuh nyata ngadadak urang pada ngadaguan maneh enggak saya jual kanu sejen sayang urang abah teh kudu sabar heulaana da urang teh istiar duit teh teu gampang ayeuna urang geus meunang ieu sabar diborongkeun anak 2 juta 3 juta 3 juta henteu ngawadul urang mah urang lamun can diborongkeun 4 juta dibayar ku ayeuna keneh oge geus siap kabari ge geus siap ta duit ta 4 juta kurang dibayar sap urang geus ngahubungkeun ka itu ayeuna keur aya hargaan sampe teh mata kurang belaan kumaha ge 4 juta kurang dikontanan ayeuna keneh oge mencan dibayar ditunggu teh ti kamari ieu pan maneh nawarna kamari 2 juta satenya ka urang mata kurang anu mana we nu teh heula nu anu aya batian ka urang 3 juta geus 3 juta ku urang dijual urang oge bari nanyakeun ka tangkulak deui abah si urang dieu aya hargaan bodoh abah dijual 3 juta mah murah bodoh tah mungkin ngabobodoh abang geus geus dijual ka batur dijual ka batur bodoh abang pokona mah abang geus jual ka batur harga gede gedean ayeuna kieu ieu tangkana rek dikumaha abah rek dipelakeun deui itu kurang nya hitung urang balik denda ka abah kumpulkeun tangkana kurang rek dibawa pokona tangkana KBG abah geus tong neangan deui abah mah anu saha ya teh kakek mana nu urang mah ge ngadengdal mun arek urang ngadengdal maneh ganti rugi sama urang belaan apruk-aprukan neangan duit ayeuna tangka dia dikuciwakeun ku abah geus dijual ka batur tangkana mah geus tong dibawa gitu kakek kakek tangkal narek di ala eta anak kumaneh teu tulus jadi jual arek dibeli enggak ganti rugi aing ngadagoan salila-lila aya 2 minggu dah kakek hayangnya mentak dijual ka batur ke kunaon atuh pokona mah gunukeun cing rapi ku urang rek dibawa pokona ieu nama gunukeun ku abah cing rapi kade we geus mantok daripada kitu mantok geus lah mantok geus lah pokona tangkana gunukeun pokona namanya eueuh penting mah nika segala digunukeun segala anu urang ieu teh gae eta genu abah ngan sok gunukeun tangkana nya eueuh kurang tengah peuting ka dibawa gancang dipelakeun ku urang wah dicakar dipelakeun we ku urang mah kukun mah pusing urang mah mantok cuatkeun di dia oge lah naon datang kitu ampun aing mantok kitu sia ampun sana teh teu ecreug kos lain kolot jual beli teh pan lain jeung kolot meureun kolot pada kolot meuni teu ngarti kahayang teh atuh tunggu pan urang geus perjanjian bahu lah dikasasakeun ye sampe ai abah ka dijual ka batur gae bah urang mah dibancilokeun ku abah soal bencilokan da urang bisa ngakalan abah mah tenang we bah abah nyaho lah aya kaleungitan ku urang kana tangkal sampe rek dibawa ku urang mah ieu mah rek mantau geula anak ditunggu-tunggu geus 2 minggu ku aing ditungguan sia datang ka dieu mah dijual we ka batur naon sia ngalibetkeun ka aing lain banget teuing sia sagatol ka sampeuna rek dibawa perjanjian kitu awas sia lamun datang di ka dieu cacag ku aing sangat bener lah baraya subrek aduh aing nganyakal euy dijual ka batur aing ku si kakek geus si tawar 4 juta kek dawan kek ya naon teh akeh teh jojorowokan geus jual mah dijual we ka batur rek naon gog jorowokan wae teu balik ting
naon. Urang arek kajual tuh pas anu tuh nu pasir sampai Nu pasir nu mana itu? tuh lupa pang pasirna. Atuh jual ka batur, pan batur mah cek Abah. Aduh kakek euy. Apa da taman kamari ka urang nawar ka urang kamari. Oh, pan mere ai 3 juta mah mahal cek Abah mah 4 juta mah murah, matak dijual ka batur ge. Aduh. Ayo hetengan 3 juta, 4 juta mah murah, cek Abah mah meureun kitu pabeulit. Beli mah tuh kakek euy. Naon? Kabaturkeun, kaji geus sanca batur pibanguseun. Kaji anak kaduana itu mah sekali kebon eurik. Kita ngarabutan kebon eurik. Astagfirullah, mana kemana euy sampai kene kakek ka pasirna. Berhilikan tadi ge. Yuk cepat dilikan 4 juta yuk. Hah? Dilikan pabeulit jeung eurik. Ayo kabaturkeun harga 3 juta, mahal cek Abah mah 3 juta teh. Pusing. Lu bener ya teh mau dibeli. Mung kabaturkeun si gawe teh mung, meuli kebon eurik. Astagfirullah ya tuh heula. Heula kan itu tuh heula, heula. Kakek lega kamu. Tuh likan lega kene. Mana setekel ka urang. Kan 3 juta kan itu. Teu balik teh. Mal kakek hayu. Yuk tuh. Tuh ini kan tuh lega kene tuh. Tuh ka pasirna tuh. Oh, geus sapangacakan batur. Lain pangacakan sabelah belah ditocan kaala kakek. Kira-kira sabaraha patokan deui? Aya 3 patokan ieu mah. Ah, kena 200.000 dibeli ku urang. Astagfirullah, Yo, tapi ini kan hanapan harga teh. Tidak yang sarua jeung ieu Abah mah bisa bae ka hiji loba eurihan. Anak kedua iman tungtung nulungan Abah buahna ngaberik deui dia 200.000 arek mah dibayar kontan. 200.000. Heeh. Daripada 200.000 wani kana mantog kakek mantog teh mantog aing naon 200.000 teh salega-lega kieu. Aduh, aing udah teh. Ampun aing. Buat yang kakek mah buat aing. Nya kosok nawarkeun gitu. Anu da kali kebon eurina atuh da hoream urang oge. Da urang ge lain budak leutik bah. Mun di kamari mah jeung ieu wani urang 4 juta na oge. Bodoh Abah mah geus ka batur. Mas tadi wani 4 juta. Saya nawar 200.000 dan naonan sadaka daripada kitu baik mantog kae mantog. Pukulunuk teh aki-aki teh wani so teh Abah keur can di ala nu ieu atuh da geus di ala nu ieu mah kali kebon eurina nasa anu sanggupeun. Mangga we lujeng kanu saja mangga abdi mah teu ngagaduh-gaduh saben teh hayang meurina ge naon kebon eurik.